Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng lazim kuring Mang Dede Rajet anu biasa majen tugas dina acara dongeng. Mohon pamirsa sadayana dina lalakon dongeng Juragan Darta, terus dina lalakon dongeng Kitunggal teh Mang Dede samentawis teh cenah aya masalah heula nyata kartu memorina rada kedah dilareskeun heula janten kumaha lah bade dilareskeun heula kitu. Mohon pamirsa sadayana nyuwunkeun dihapunten pisan ka sadayana anu tos ngiring ngarojong dina acara dongeng Panglipur Kalbu pangbabarakan amanah ieu teh. Janten nembe ka lembaran ka-12 teh dongeng Juragan Darta kartu memorina sareng HP-na kitu rada lowbat cenah. Sareng dongeng Kitunggal oge nembe lembaran ka-8 gitu pamirsa. Mohon dina dongengna teh janten Mang Dede nyuwunkeun dihapunten ka sadayana ke urang ngalajengkeun deui dongeng sareng caritana mudah-mudahan cing lancar we kitu tah. Sareng mugi pamirsa sadayana dipaparinkeun sehat kitu nya, parinkeun rezeki gitu salamet tah. Mohon atuh hatur nuhun pisan ka sadayana. Purung ieu mah sakedar nalah hiburan we lah. Mohon cerita-cerita dongengna. Doh, Juragan apa tuh lah ke saya teh. Saya baru bangun tidur kieu Juragan. Apa nyuruh saya ke Kerawang lagian aduh. Mau apa sih itu si Juragan teh? Disuruh nunggu itu panen katanya si Juragan teh kepada saya teh. Duh, apalagi saya baru bangun tidur gini. Tapi ketang bener apa yang katakan si Juragan teh maparna geus kawin jeung Maija. Siapa nyaho gitu saya buka kepoko. Bener Juragan, mandi dulu Juragan, saya Juragan. Lain kieu dugle dengekeun nya apa di ditu teh di hati teh jeung Mang Jaja teh di Karawang teh rek panen tah uring ayeuna sibuk teu bisa ka ditu teu bisa teh teu bisa nepungan ka ditu panen teu bisa nyaksian matak eta ke maneh ka ditu teh ka Karawang teh saksian eta panen. Loh, Juragan, apalah saya teh di sini Juragan bersih-bersih rumah Juragan. Jadi saya nggak mau Juragan. Apalagi itulah saya itu belum mandi Juragan. Kalau ke Kerawang lagian nggak bisa jalannya Juragan. Gimana sih Juragan? Pan ke oge nanti ku Mang Jajang jeung Piati ke di eta nanti di telepon ti ditu jadi jalan-jalan ake ku siman ulang ti di dekat terminal diantarkeun ka ditu pokona mah maneh ka ditu we tong loba eta nanti tong loba pipikiran. Sok geura eta geura mandi ka ditu nanti geura siap-siap nanti bisi ditutungguan ka ditu di Karawang. Siapa nyaho gitu? Saya apa tuh kalau ke Karawang dapat ketemu sama apa tuh jodoh Juragan. Bener Juragan apa saya mandi dulu Juragan. Saya geus mau sih Juragan seperti apa tuh Maija sama Mang Karno udah rendengan gitu. Ya Juragan saya mandi dulu Juragan lah.
Oh mata oge sok kancang geraga satisut iko mah kitu hayang boga pamajikan diajar bersih mandi kawan naon sok kancang gerak eta gerak mandi ka itu ya Cirekan saya mandi dulu Cirekan oh sok kancang gerak ini eta nanti eta diantekeun